awas hiji ulah bohong, dua singsieun ka Allah wattaqullah bitarkil khianat wal kid, tilu wasma'u dengekeun ku maranehan maraneh kabeh naon nu diparentah kalawan ngadenge simaa qabul, terima dengan hati yang lapang. Urang sering ngadengekeun ngaji ngan didengekeun doang asup celik katuhu keluar celik kenca eta mah lain simaa qabulin ngaran. Geus dicaritakeun ieu ku kiai teh bahwa kredit teh haram ditenge ku urang asup ka celik katuh keluar celik kenca eta lain simaa qabul, berarti teu sieun ka Allah, sing sieun ka Allah dengekeun simaa qabulin lantaran wallahu la yahdil qaumal fasikin. Allah moal mere pituduh, Allah moal nuduhkeun, moal mere hidayah ka jelema ka kaum anu pararase kabeh nu kaluar tina taat ka Gusti Allah. Jelema nyaho tapi teu make kaluar tina aturan Gusti Allah, pasek karana moal dibere hidayah ku Gusti Allah. Ngadenge bahwa mabok teh haram, mabok bae, Allah moal mere pituduh ka jelema pasek. Ngadenge zina teh haram tapi terus bae, Allah moal mere pituduh ka jelema kos kitu. Ngadenge judi teh haram tapi nyana terus bae, Allah moal mere pituduh ka jelema kitu. Ngadenge kredit teh haram tapi terus bae, Allah moal mere pituduh ka jelema kos karitu. Nah ieu tinggal urang na bae moal kebal urang bakal maot di sidang. Mandak wattaqullah wasma'u, jelema taat ka Allah teh takwa ka Allah kadeuleun ku urang ku geraknya datang ka mana takwana delekeun kasieuna, delek urang mun pejabat kumahanyana ngalaksanakeun di jero jabatanana, mun nyana ahli ekonomi dagangna jeung usahana kumaha jak kadeuleun jelema takwa jeung teu takwa mah boro-boro eta. Kiai katakwaanana ge kadeuleun datang ka mana nyana katakwaan ka kiaianana, ngawarung nyana datang ka mana katakwaan ngawarungna dan lain sebagainya, selalu kadeuleu bae. Di mana mamang ieu abdi mah cenah digawe di mana di pabrik deleukeun digaweuna kanyawan takwana. Jadi takwa teh bangsa zahir, batin ge bakal kadeuleu. Pan takwa mah dukungan zahir di jero sieun ka Gusti Allah, kasieun nyana ka Gusti Allah kadeuleu ku gerak-geraknya. Mantap. Wattaqullah wasma'u wallahu la yahdil qaumal fasikin.